Aduh, gara-gara corona, gawe dieureunkeun. Anu naon deui nya, pigaweun teh aduh. Atuh digawe ya Kang Ajeng tuwul. Sidik ieu teh keur mikiran gawe. Rene pikiran ini geus dahar acan. Acan, Bi. Aya piringnya. Leutik nih. Baskom atuh? Ulah, iya. Jeung naon atuh naon? Saya aya we. Ih, jeung roi ko ye. Bae datang aya gawe sok. Bawa kabeh ka kana. Kan masak, kasar capek. Iya hungkul. Nya geus eta. Tawa termasuk kepala tak beberes di imah teh juga wema cicing cicing etak apaan ini mikiran gawe ini menurut gawe naun deh usaha letikan kumaha gak ngarah ke rokok atau di bibi wet di mana atau dah bibi dagang tisun pandemi atau dah ayo nama jadi weki udah selera ya ada nama yang orang wae. Jadi Meng Bal mang ke minggu. Minggu, ayo minggu ayeuna. Nah, dua kali main. Omatnya kudu hadir. Teu hadir ke di kartu kuning ku urang gitu. Omat omat bisa. Yuk. Hei Bang Arai, Rai, Rai. Lamun dirinya ngarasakeun panas tiris, tenang, bakal aya kekuatan super per anu datang. Tenang Arai, tenang, tenang, kalem. Tong sieun. Kekuatan super naon? Ingat teu maneh kamari dahar, aya laler anu asup. Eta laler teh ngandung kekuatan super per anu dahsyat jang maneh Arai, Rai, Rai. Tah Bang Arai, Rai, Rai, ayeuna kami pamit heula. Dadah Arai, Rai, Rai, Rai. Kamarana itu sepi, iya kamarana nya ceuk. Isanya sepi. Ieu mah aduh kamana? Rata-rata ieu teh. Kita di ini aduh. Saya menang ngelarisan-larisan acan ieu teh. Muncul di acan tuh. Terang sepi deui. Teuing pedah cuaca kumaha ieu teh nya? Kumaha nya sayur. Ayo dipilih. Ayo kamu urang kali ieu. Seberapa ieu mah? Ah biasa we dirakeun lah ieu mah kusaha sepi kieu ye. Sok nah, mang sepi rame mang. Abi mah ngagelus ti leuwe, ya memang sabar ieu tah. Nah, ieu mah jaket mah ieu ti luar negeri ieu teh impor ieu oh, produkna teh. Aduh, ni hebat kieu nya. Bade ah, mang hiji we tanggo taruh ke abdi. Hmm.
Nasib kerespi tender lumaja jan puga acan mebeunangan ceu ieu mah deh ting kudu kumaha nya hayang ngarengana nahungkul maranehna nya dasar penjahat nya majegan wae beun bae sugane aya wawalesna penjahat dagang ke mati isen tamar pajak ku anak buah si Sarto tak ulu karunya teh sing sabar webinya galak ya nau yang nang tiung atau lesakan hese dilepaskan hese di cengkat ingat ya, anak buah Profesor Toto selain jahat, oge kudu palinter. Jahat Profesor. Naon sababna? Supaya bisa minteran batur. Jahat Profesor. Sok ayeuna bisi aya nurek nanyakeun, tanyakeun naon esok? Kenapa kalau tidak punya uang saya mah pusing, Prof? Cik sabarnya. Lapor, saya lapar. Abi badan naros rep. Abi naha warna hejo wae. Hayong siga batur. Warna tebenten, ada api terus lo hejo. Kumata rep. Ya, padinya mah green globin atuh. Mainnya tuh hayang badan masih disaga didinya tuh. Prop, nah di dia mah disok disebut wetak. Iya lengan panjang. Lengan panjang mah disebut lagi maling. Prop, saya mau tanya, kenapa gigi saya nggak tumbuh-tumbuh? Heh, Prof, saya meminta nutrisi penggemuk badan, Prof, biar nanti kalau saya gemuk, orang lain pada takut. Kia jadi nasib anu jahat. Sok ayam ke profesor didoakan. Sing jadi penjahat anu ariman, amin. Sing jadi penjahat anu saroleh, amin. Sing jadi penjahat anu berguna bagi nusa dan bangsa, amin. Sing jadi penjahat anu sakinah, wawadah, warohmah, amin. Salila aya kejahatan, laler men akan datang. Sepatu